Di mana-mana nyun. Najis lah aing mah. Najis naon ari sia ka dieu? Embung aing geus teu hayang wawuh. Punten. Eh, atuh laki depan jeung aing teh babaturan teh keureuleut teh ka sia. Atuh babaturan udah ada tipuan bae mah. Embung aing mah. Nah, ari aing nipu naon ka sia, kabina-bina teuing sia mah. Ais mau menang karayu. Punten aing. Aing aing rusuh. Teu hayang kenal. Cicing heula ye. Naon deui bae. Si Eneng warung nih ngan ku sia sok diheureyan. Lah, geus najis itu nipu. Asli ka aing dieu tas karek panggih cenah. Ari si Aa tampan ka mana wae cenah. Heh, Asli aing ngasih anyun. naon cenah kumaha deui? Ku sia mana dipeleng teh si Eneng eta. Kasep. Aing mengakui sia kasep. Kumaha cenah? Si Aa tampan ka mana wae tara ka dieu cenah geura. Emang aing mengakui geus sila teu nongkrong. Atuh heueuh. Kumaha deui? Ngajak janjian. Wah, Asli aing di mah. mana cenah? Cenah dia di handap cenah aya tangkal jengkol. Hadapan warung. Di lebak. Heuh, Heuh. asli. Sia ceria aja. Ya, atuh aing bersemangat deui yuk. Informasi atuh bener sia informasi goblok. Duh, aing Aja ibarat kata sia keur ceria pisan sebenarnya si Neng. Aing Atuh bolong pada gitu. Atuh, heuh, mentek aing kagoda geunan. Justru eta bener informasi jeung oko-oko emang aya jeung aing meureun. Aing dah heuh. Eh, itu mana erek janjian atuh. Tuh. Jeung sampeurkeun wa ieu. Heuh. Ah, tampan cenah geura. Ih, aing kasep teh aing. Atuh sia mah Geus kasep. kasep aing. Kasep. Nuhun ya. Wanian jeung. Ih, nuhun nya. Heeh. Eta ditipu ku aing nya. Panggegean itu aing jeung si Neng. Kapan si aing teh? 100 di tangan. Wah, dinamit. Ke mana? Neng? Ah, aing cek aing ge. Ieu mah aing geus katipu deui. Maca janjian di nu bahala. Cing. Aing geus beunang deui, beunang deui. Aing awas deuleukeun aing Mang Umur. Aing memang geus bener kudu ka dukun teh euy ieu mah. Beunang anjing ke mah. Ah, aing deui percaya bolo aing. Anjing duit aing beuh anjing. Anjing goblok, awas tuh aing Mang Umur. Aing pepang deui mah. Eh. Anjing aing anjing goblok. Iki aya naon teh nya? Duit aing beak. Beak. Heeh. Belum dipake sih teh duit beak kalah ka mewek teh mah enggak ada kan. Itu dah lain dipake ku aing, duitna gen. Usaha maneh? Aing ditipuan wae ku Mang Umur. Hah? Tipuan wae. Beungeut tuh data beungeut tipuan maneh mah beungeut deoheun aing jiga kicimpring. Aing mah ulah kalah nyengir ai ai balad susah teh. Aya solusi sia bingung. Naon? Asli. Maneh tinggal indit ka dukun, aya dukun. Tah aing teu puguh aing teu geniah teh ka dukun tapi aing teu apal. Eh, teh deukeut. Mana? Be ditu. Tah ti dieu teh maneh tinggal lurus we. Belok kanan teh aya saung. Heuh. Nanyakeun we. Dukun ieu jang meresan otak aing gitu. Udah otak aing teh teu beres ya mah. Bener ya serius kira ieu aing. Ya maksudna yang naon maksudna? Heuh aing ami teu beunang ditipuan we ku Mang Heuh, Umur. tinggal ka ditu, pokona mah tinggal ka dukun eta aman sia mah eta mah penyakit naon bakal cager. Pokona mah aya saung di bedi itu teh maneh tinggal ka dinya we. Sok aya di dinya tapi Aya, maneh mah teu kudu ngabejakeun keluhan naon sia teh. langsung nyahoan. Langsung nyahoeun. Sakti nya. Sakti juga aya we ka ditu. Aing nuhun kalau jangan mana bager. Ya, aing mah bager wae rupna teh cara sia. Aing nuhun nya. Heeh. Wah. Ih, najis teuing. Aing kitu si goblok. Aing kudu buru ka si Marisa euy jeung bayang moal ieu teh. Buru-buru aing balap jeung si Binyun. Aing kabeuli. Modal heula. Kasih kipling heula kitu nya. Modal we heula. Seger teh. Monyet kalau kamu modal di dinya. Nah, Aisyah teu kira-kira kalau kamu modal di dinya. Kumaha aing we teh si Kipli. Aing nyeri beuteung ya, ripuh. Kumaha aing ting kumaha sia teu kira-kira ieu jalan liliwateun. Atuh itu pan aya jarambah goblok. Nah, modal di dinya. Cicing atuh sia teh Kipling ngaganggu kesenangan aing. Lain masalah ngaganggu kesenangan sia goblok pan jarambah aya di ditu tuh. Nah, modal di dinya. Ieu jalan liliwateun goblok. Aing keur marab lauk sia teh laukna be dieu lobana. Tah, Wih, anjing. Aing panjang-panjang ting goblok. Wih, anjing ting goblok. Bongan sana pokokna aing keur ngising sia teh. Sidik aing mah keur amal sia teh keur marab lauk. Eh cik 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 ah. Goblok dasar caruh edan. Kira-kira modal di dinya jalan liliwateun. Aing teh piduiteun panjang si Kipli. Geus lah. Bae teh ombeh ge lah. Geus kieu ombehna. Lauk jarag-jag ku aing di parab. Nih, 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 nih. Naon atuh? Kaingetan aing. Kaingetan naon? Piduiteun. Piduiteun naon? Yo. Tadi aya si Binyun. Si Binyun? Heeh, neangan dukun. Rek naon? Eh, nyebut nama rek tatamba cenah sia teh. Tatamba jeung saha? Yang manehna, manehna rek tatamba nyebutkeun aya dukun beh dieu ku aing teh disebutkeun we aya. Jeung saha? Yang maneh atuh jadi dukun sia teh. Heeh. Eta Terus kan alus kumaha? ieu. Hah? Terus ka aing kumaha? Lah, atuh ikuti alur we sia teh. Nu penting mah jadi duit, si Binyun keur liur. Biasanya mun jalma lieur kitu mah dililieur deui, babari nu kitu mah. Bari duitna sih mah. Jangan piduitan mah kan kitu, Heeh. anu lieur. Mana mah geus dedegana jang dukun mah pantes sia teh. Meureun. Naon? Ai sia teh ombeh. Kapan aing rusuh manehna indit? Wih, anjing. Lain ombeh heula atuh cek aing mah goblok. Moal naon ieu atuh Kipling ke aing di ditu ombehna di imah. Kabina ih anjing. Goblok balad kieu-kieu teuing goblok lain ombeh heula na cai di ditu kunyuk tuh. Ngageuleukeun biuk waduk sia teh. Lila tuh da manehna nepi manten. Ke tungguan we di ditu ku aing geus ka ditu. Maneh make baju dukun we. Aing ombeh heula. Rambetek ya. Li, dagoan di ditu ah. Ke aing ka ditu nyamperkeun. Wah, duiteun ieu mah. Ai anjing. Menang pan aing 100 deui teh si Binyun. Make depis ku aing. Bermain-main sama kakek aing ieu. Ah. Langsung bet 1000 ku aing. All in. Ces. Tak. Des. Yuh. Ah, coba tengah itu wae ieu. Anjing kali 500. Kalah beak manten atuh aing. Kali 500 teu ngait ieu. Aduh. Ieu mah ibarat kata mah kudu diminyakan deui ieu mah. Kali 500 ya. Aduh, mun ngait deui aing max win ya aing. Sut. Kamu sarkeun gas. Atuh panik keur gua gawe. Itu keur masak beakeun gas. Ih, Iya gas itu berita 100 kulangan. Buru aja ditungguan. Gawe, kita meuli gas di aing. Tungguan ditungguan. Jadah memang haram jadah ieu mah. Haram jadah goblok. Beungeut sia haram jadah kunyuk teh lah. Haram jadah ayo we teh aing pojok di pojok teh aing nguji. Beungeutna biasa tah keur main keur eleh ieu permainan. Sarua wae pan aing ge eleh. Ya eleh deui. Eueuh. Penting sia eleh ya. Eueuh. Aing penting atuh sampai beak gope aing. Ngolong euy. Ngolong. Buat kata ieu nya aku aing lamun teu balik deui kudu diteang deui cik keneh aing kali 500 deui. Nggak ngalewat hungkul. Sarua. Nya. Heeh, teu waras. Ieu mah kudu diminyakan deui mah diteang. Ya, neangan terus neangan dana. Nanti bisa kena insaf ya, mana mah? Nah, juga udah kurang mah. Terus ya. Juga aing Zeus. Gimana mulai sih ya? Eta jadi ucing. Zeus goblok dikutuk jadi ucing. Ah, tinggal minyakan deui nu aing kumaha carana ya. Sekarang mah neangan modal. Modal. Heeh. Biasa mah cik dia si kitu sok ngaliwat ka dieu. Nya. Pasti eta mah sosis betul. Heeh. Tapi ditah ka warung pamajikanna. Kalau banyak. Cek aing, cek aing, cek aing kamu nanti goblok nanti. Diturutkeun sok amuk-amukan. Diturutkeun. Sarua aing teh keur gua gawe keur aya pigaweun. Kita meuli gas. Dina teuing. Ih. Aing. Cek aing cek aing we pi omongan anak. Hei. Dia. Naon? Aing meuli gas heula. Dia heula. Tah, rusuh aing ditungguan ku pamajikan aing tuh. Si ngamuk. Eh, ya perlu sepeda. Perlu naon ya aing ieu, tabung gas ieu, pamajikan aing keur masak. Duitan. Ah. Oh, cek aing naon atuh? Duitan tadi. Naon atuh? Ka dieu wae heula nih. Lain masalah kuna naon aing keur ditungguan ieu. Geus simpen heula mah gas mah berat. Nah, itu italik heula di dieu. Naon tuh? Salse lah. Cicing aya pebisniseun sia teh. Ya geus di dieu wae tadi teh keur modal koplok. Heeh. Cing geus ombe acan. Mah geus tadi pan aing balik deui ombe. Geus modal biar tadi can ombe. Si atas modal. Tuh geus modal can ombe. Geus marab lauk. Palingan kita tadi cing selangsang wae pe waduk. Waduk sia teh tah. Geus ombe, geus ombe. Caprak deui. Bah, anjing goblok sia mah. Teu ombe goblok. Ombe, sing nyaan urang da boga pipikir, kira-kira teu ombe. Riwan langit meuli tabung gas heula ieu aing ditungguan. Heula, aya aya piduiteun. Heeh, Duiteun naon? Ieu keur gacor. Keur gacor aing mah. Anjing ka main nu kitu. Ih, Emang kumaha? Aing dieu mah ini na situs mah ieu kali gope geus. Naon teh geus Heeh. maruruncul. Ngan Aing ge duit lagi 100.000 ieu di bahanan ku pamajikan aing teh meuli tabung gas. Kajeun sakulangkeun heula. Dangukeun heula. Lamun dina situs kali 500 geus ngalewat eta teh pimakswineun mang. Heeh. Sakulangkeun heula. Eta duit 100.000 pisan eta. 100.000 ieu. Hayang teu jadi 2 juta atau 3 juta. Nah, hayang lah. Tah, tah, ieu keur gacor ieu, cuma beakeun saldo. Wah, moal moal aing. Aing geus insap aing lah moal. Aing ti heula genan ka aing kayak tempuhan aing. Eta mana aya aya buruan teh aya leuwihan moal aya teh. Naon aing? Iya, Mang. 7 tahun gua. Lamun dipaenkeun dina situs aing kalau kali gope geus kalaluar, lamun dina maksudna didinya kan boga bekal. Nya tuh tabung gas kabeli, jang jajan aya. Jeung ulin ka si Eneng deui aya nya. Heeh, pan si Neng ulin ye. Ih, aing mah sok ketrekan berangkat sih. Kan daripada ka batur. Di duit aing mah 100 itu pamajikan aing. Naon 100 ke mahi. Mahi. Nyusul ya mah ibarat kata nyusul. Tapi aing kumaha ieu urusan ke aing. Tenang. Pasti menang iya, iya mah keur alus. Nu ayo. Kagoan sakitu. Kanan nomor aing we heula. Heeh. Ayo nya. Heeh. Asli nah. Benar. Jang. Tadi nu urusan anu eta kumaha goblok? Jadi, heuh cak aing ge ieu heula, ke mana kudu siap-siap, si eta keur di jalan. Matak aing tadi keur modal ge 4 petrot aing buru-buru. Besok gua teh teruskeun heula eta. Heeh, sok, mana dagoan di dinya, mun bisa mah make pakaian. Heeh, gampang. Gaskeun. Heeh. Ya naon mah? Biasa aing bisnis jeung si Kunyuk. Bisnis naon? Biasa. Eta kumaha eta? Kumaha? Si teh tinggal salun sabaraha eta. Aya tah. Mana lu? Ditah meuli gas teh wae. Tah dulu mah asup tah 100. Cimonang. Atuh cicing wang susul ku aing. Gas. Geus tah. Tah, sok. Ya demikian. ku sia eta lah. Jangan sia keur alus. Alus. Alus atuh. Biar udah dipercepat anjing ya kumaha urusan aing tabung gas si pamajikan aing. Tenang salse wae. Langsung wae heuh. Atuh laletikan heula koplong. Lalalanya ha. Tah. Tah dibeli we langsung lah. Dibayar. Ah, lah gede-gede heula goblok main Tah cicing tah. Tah. Ah, anjing. Ngeplos keneh nya. Acan atuh ke heula. Anu ayeuna ye, anu ayeuna ye. Anu ayeuna 12 putaran terbaik. Nah. Tuh. Tah. Tuh. Pakis, pakis, pakis. Ayo, gas. Gas, gas. Sret. Ah, aduh. Meunang mah. Meunang teh. Meunang tah. 850. 850 ribu sia teh. Tarik we tuh 800 mah. Satu. Mang. Oke. Hah? Modal aing lagi geus geus gede ieu teh cicing heula. Tuluy heula. Tuluy heula. Da lamun geus dina. Atuh asal nyokot modal we heula aing meuli tabungan sih. Goblok aing sia. Atuh eta aya keneh ieu 100.000 pil ieu. Heueuh kabina-bina teh lamun ku aing dicokot ayeuna kena moal merean deui. Ieu keur alusna tong minggu sakaligus. Hah? Sakaligus ge. Dina ieu. Di all in. Penting sia sok we kumaha piling-piling ieu mah. Jadinya roll heula roll heula. Ini goreng euy. Ini nembe 8.000 goblok. Cicing sampai harus ini goreng euy. Eta. Ini. Sini buy we buy all in. 500.000. Geus bae sok all in keun wae. Bae kabeh heuh. Bismillah. Total total ya total. Sok. Hah. Ini mah morosot ieu kaos teh embe. Butut euy. Aduh. Kumaha sia ieu ih. Aduh. Aduh. Ih, hah? Wah, ieu mah error jaringanna. Maksudnya? Iya deuleu. Ngeplos. 500.000 kira kok jadi 10.000 anjing. Ngeplos. Hah? Ngeplos kabeh ieu mah. Aya deui. Mesen menyebutkan aya deui kumaha goblok. Pan eta duit sakitu-kituna sia. Ya, Mang. Tuluykeun. Cek aing ngeun anu kumaha eta duit aing. Duit pamajikan aing kumaha ieu mah aing tabungkas goblok. Ieu mah jaringan Mang, kelola. Tenang, tenang lah, tenang lah, tenang lah, langsung tenang. Eh, aing sia. Ya, tinimbang di minyakan 100 deui kacokot deui nya. Cokot ieu mah. Kacokot deui mah. Aing sia cek aing. Ayo. Pan duit aing lagi sakitu-kituna goblok. Dibahanan ku pamajikan aing lagi 100. Heeh, mun aya deui mah tambahan deui ya me balik. Pan eueuh goblok aing sia pertambahan deui ti mana sia? Jual we tabung gas nang asli aing. Heuh, jual tabung gas kumaha goblok anjing ge. Duit eueuh tabung gas eueuh goblok aing kumaha sia? Atuh da mun teu dituluykeun ieu moal balik deui. Moal balik modalnya 100 eta. Ya 100.000 nu eta. Ieu ge geus alus tadi ge. Geus alus ngan kan ieu sinyalna. Kok di all in tuh dah. Sinyalna keur goreng. Jual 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 we ieu ieu. Hah? Ayo 100 mah. Ayo 100.000 mah ieu. Jung we deh pokoknya jung. Cobaan ku sia tuh. Jung. Jung ayo. Mang we ieu aing kumaha ieu anjing ulah sampe nepikeun ka duit aing lenyap, tabung gas aing lenyap ieu. Sing tenang, sing tenang 100 mah payu.